Assalamualaikum. Abah Raya. Waalaikumsalam. Aya jang kalebet. Wah, damang. Damang, aduh, di bapak. Di manten teh, di manten. Iya teh di Cinog. Cinog deui wae. Ya, mangga mangga calik-calik. Aya kaperyogian naon dieu teh nya? Hatur nuhun Abah, abdi ditaros ieu teh abdi teh aya masa ting tujuan yang ini teh hoyong gaduh di putra. Aduh, laras dieu teh nini aki. Hoyong gaduh murangkalih deui. Bah, ini nih teh hoyong gaduh putra deui teh. Aduh, aduh, aduh. Bogo deg abah mah. Ieu tos berat deui wae patarosan teh nya. Ieu teh yuswa teh salarasna mah tos sanes waktosna kitu nya nini aki. Aduh, tapi keun wae nya. Tiasa, tiasa, tiasa. Tiasa ka abah mah, aduh, tong hariwang. Mujarab jampe abah mah leres teh jang. Mohon raras abdi sana nikahna sareng Neng Sentut. Sakedapnya ini aki abdi bade nyanak heula persyaratanna. Abah bade langsung ngajampe nya. Pat-pat dua lipat gera gede gera lumpat, lamun lalaki disunat, lamun awewe disipat, lamun liwat ulah kanu lepat. Sangkan hirup jadi mariwat. Nini aki ieu upami uih disimpen di handapeun bantal dianggo kulem. Tah, upami tos janten ulah hilap nyanak amplop jeung kandel. Mangga. Ditampi bah ieu ku nini.